billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi sa'alni sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Puji sinareng mangga sadayana nyaeta kanikmatan yang paling sadayana nikmat anu pangageng-agengna anu urang dipingili urang sadayana ku ayana kanikmatan eta kaeusana urang biasa tahu biasa patepang biasa paemprok dongo biasa ngalangkahkeun dua lampah sampean ibu-ibu sadayana ka ieu tempat nyaeta ku ayana urang heming nikmat keimanan sareng keislaman. Rukuna para ibu sadayana mudah-mudahan para ibu sadayana sing dipaparingan kaistiqomahan sing dipaparingan hanggo ngalaksanakeun sagala rupi pamerintahan tenang sareng biasa istiqomah dina naon ari kitu teh ninggalkeun sagala rupi larangan-larangan mantenang. Ku kituna para ibu sadayana ku ayana eta urang biasa terutama mah paminten para ibu sadayana urang teh biasa ngalaksanakeun salah sawios kawajiban urang nyaeta pangulina ilmu kumargi ibadah urang amal perbuatan urang upamitan ka ilmu paminten urang teu aya manfaatna para ibu sadayana kumargi sagala rupi ibadah urang teh kedah nganggo ilmu. Kukituna mudah-mudahan para ibu sadayana tetap renggana tetap namun hari itu saya tetap semangat dina kanggo gelar ilmu kumargi eta ilmu teh dengan para ibu sadayana sakitu pentingna sakitu urang biasa nyebut nyanangan atau nabi nyeboran hati urang tas layu-layu urang teh keimanan teh urang kacebodri mudah-mudahan sing sapertos kembang anu seger nyabunya dalam hati urang teh wajah dia keriput nyabunya tapi hati urang sing tetap dan naon semangat nyabunya tetap seger ku disiraman ku ilmu tiap waktu tahilat ka ieu sadayana ngahaturkeun nuhun kuring ka ibu balik anu parantos rawuh di tempat di payuna urang sadayana kalawan aya dina kalancaran aya dina keselamatan di perjalananna dugi ka urang ka tempat di dieu ka ibu-ibu abdi ngahaturkeun nuhun pisan para ibu sadayana di tiap jamaah anu aya di sakueureun Tanjung Sari ieu kempal di ieu tempat ngahaturkeun nuhun pisan sakali deui. Aya sababaraha acara pamintan anu tiasa anu bade dikapatunkeun nyaeta anu kahiji pamintan pembukaan anu kursi kuring di kapitan anu kadua ngalantunkeun sababaraha ayat suci Al-Qur'an anu katilu pedaran akan nabi kamaosan anu bade didugikeun ku ibu Ella di pimpinan wilayah Persistrik Bandung anu kaopatna paminten tutup sareng doa anu kadua paminten kurang supados henteu nyangkolong teh dina waktos acara anu kadua bade dibudikeun pangaoskeun ayat suci Al-Qur'an anu bade dibudikeun ku Neng Dia ka Neng Dia mangga waktos sinareng tembak di Sumangga. Putra Bahagia Raya Neng Indri Raya Caraga Neng Indri
Mahaturkeun jazakumullah khairan kasiran kana muliaan parantos Al-Qur'an. Mudah-mudahan rahmat tercurahkan dina oge ka urang anu sami-sami mugi-mugi. Pamunten para ibu sadayana cuntuk kana waktu hinggang kana mangsa. Sagala rupi anu tumbak ka urang ayeuna parantos mugi kana waktosna mangga ka ibu mubaliko waktu sinang tempat di Sumangga. Itu teh saya dialihkan kan itu. Baik. Panjang tuh itu. Tas. Tur nuhun. Aduh. Hapunten. Di luhur. Ibu-ibu tos karagungan makalahna di pengkar ka bagian teh atas.
Ya mic-nya kedah dilahun kayaknya ya. Nah seperti itu. Karena kayak bungkuk ya jantan nyeri tonggong. Mangga ibu-ibu orang kawitan. Alhamdulillahilladzi amarona bil jihadi wa nahana anil ilhadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pangarsa mantena dina siang ieu urang sadana tiasa riung mungkulung dina kayan sehat wal afiat. Oge sumanget anu ngagedur seja namihan ilmu oge namihan catatan amal sae. Insyaallah ti bumi dugi ka ieu patempatan dugi ka urang ke mulih deui ka bumi masing-masing. Catatan mugia sing pinuh ku catatan sae nyaeta amalan solihan, amalan mutakobbalan. Amin ya rabbal alamin. Kanggo simkuring ka bingah nu taya hinggana ka Sumedang tos lami teu dongkap duka sabaraha taun. Ka dieu mah kantenan nemean ka masjid dieu mah. Manawi teh di mana kitu Cikondang Tanjung Sari teh. Si horeng ti Banyaran mios setengah 12 ka dieu meuni sakolepat. Kantenan nganggo jalan tol. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tepangna urang sadaya sing namihan tatali silaturahim oge urang siridoakeun. Mudah-mudahan urang salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Itu sobat simkuring nemeng ngurunyung yang kerudung hijau itu. Mangga baju eus di payun baju eus mangga. Alhamdulillah. Mong emot teh kieu anu masjidna teh caket Bu Haji eus rupaidah oh di dinya. Tapi di dinya teh da teu apa jalanna teh ka mana hilap deui. Nu mawi nyuhunkeun lokasi tadi alhamdulillah dikersakeun lancar di jalan. Mangga ibu-ibu anu bade dibahas dina dangat ayeuna judulna ngejeblag nya beunye. Menjaga kecantikan lahir dan batin ya. Sakali deui menjaga kecantikan lahir dan batin. Jadi yuk teh bahasan teh ibu-ibu banget. Bahasan teh istri banget. Kenapa? Karena ciri istri teh cantik ya. Aya cantik teh dibagi dua geuning akhir nama aya cantik lahir, aya cantik batin. Kemana nupang perayogina? Batin lebih utama daripada lahir, tapi orang renengkeun we duanana. Numawi judulna menjaga kecantikan lahir dan batin. Berarti panginten ibu-ibu jasadna sae kitu tah, batinna sae. Tah eta nu dipiharep ku urang sadaya nya. Bu Haji bade dipayun Bu Haji eus? Bade di desa sareng Bu Ela? Aya. Ya alhamdulillah ditepangkeun. Eli bade duet hayu. Maka ibu-ibu naon wae ayat Qur'anna hadisna di dieu alhamdulillah aya 2 halaman urang sakabujengna we mudah-mudahan kabujeng sadayana kabahasnya. Nu kahiji aya Al-Qur'an surat Ali Imran ya teu oleh-oleh simkuring ngemutan surat Ali Imran. Margi sok aya wae duit kadangat ayana nyebutna surat Al Imran seueur keneh teh diuningakeun dina surat Al Imran. Padahal al di dinya mah sanes al biasa. Al tanda isim nu sanes namanya Al-Fatihah, Al-Maidah, An-Nisa itu mah alif lam tanda isim. Tapi ya mah satu kata yang mempunyai arti. Jadi alu itu keluarga hartos nate. Jadi Ali Imran teh keluarga Imran. Ya bonya sapertos oge ibu-ibu sok ngadoa Ali Muhammad aya Ali Ibrahim. Jantan hartosna teh keluarga samungkeun kana nabi berarti keluarga Muhammad, keluarga Ibrahim. Pamisim kuring gaduh keluarga berarti Ali Ela. Itu teh bahasa Arab katanya Ali Ela, keluarga Ela nya. Aya hiji deui Ali Agrem tuh di payunnya. Ada Ali Agrem ya. Ada ya Mi ya? Ali Agrem, keluarga Agrem ya namanya. Mangga ibu-ibu orang aos nganggo taun lajeng langsung kana ayatna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. La ilaha illahu
yang membentuk kamu. Dialah garis bawah ibu. Nah dimaksa dialah teh nyata Allah subhanahu wa ta'ala. Jantan Allah teh dina Al-Quran sok ngagunakeun opat domir ibu. Kadang-kadang huwa numutkeun bahasa tasrif mah manehna hiji lalaki anu goib gitunya dina sakola pesantren Makapungkur. Tapi orang sadayana tetiasa nyebatkeun yen Allah itu pameget ya. Karena apa? Karena Allah ngahaja nyumputkeun dirina di payeunan orang sadaya semata ibu ngantosan orang cing iman teu sok sanaos Allah teu katinggal iman teu. Ternyata orang iman alhamdulillah. Naon tawis keimanan orang sadana hadir di dieu nganggo tutup aurat anu sampurna bade tolab ilmu ngamamurkeun masjid silaturahim itu artinya kita yakin ke Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan domir nu tadi lewat saja hartos kanggo manusia nu tadi mah, tapi kanggo Allah mah wallahu alam Allah itu seperti apa teu apa. Aya huwa ibu anu kahiji, nu kadua aya ana. Ana non hartosna ana? Abdi ana teh nya sok aya geuning fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Fadkuruni ta maka ingatlah kamu kepadaku eta mah domir ana nu diangot teh surah Allah teh tadi mengatasnamakan dia mengatasnamakan anak. Ajang ibu-ibu aya oge domir nu diangot teh nahnu domir nahnu sapertos kama arsana gitu nya kama arsana itu nganggo domir nahnu aya nahnu teh sadaya hartos teh urang sadaya abdi sadaya tidak bisa diartikan bahwa Allah itu banyak margina undaliana menunjukkan Allah teh hiji. Kening ibu sok resep pisan sok ngaos nu kieu qul huwallahu ahad resep keneh kanu kitu itu ngetop banget jadi idola itu kul pok caritakeun ku anjeun gitu nya Allahu ahad ari Allah teh hiji mun dina ayatna Allah teh hiji berarti tidak dua berarti tiga kontenan puluhan ratusan tapi kenapa tiba-tiba Allah menggunakan domir nahnu abdi sadaya nah itulah yang di luar dugaan. Nah jadi domir anta mah ketika orang ngadoa ke Allah sapertos Robbana hablana Gusti pasikeun ka abdi sadaya. Jadi domir nu sok digunakeun teh huwa, ana, nahnu, anta. Apakeun nya? Tah kitu. Ketos dugi ka ditu aya nu naroseun bu ela teh aya huwa, ana, nahnu, anta. Bu ela aya huwa, ana, nahnu, anta. Eta pedah dipirang ngapalkeun aya nu naros saben we ngapalkeun kan. Ibu-ibu seperti itulah. Domir-domir tidak berlaku untuk Allah. Yang penting orang sadana uninga ari Allah teh gitu. Naon katiasa nate. Luar biasa di antawisna nyata membentuk kamu dalam rahim. Jadi Allah teh yusawirukum memberi gambar, memberi bentuk. Dibentuk orang sadana dina rahim indung orang kapungkur gitu jambunya. Maka bentuk nate ibu-ibu pangsayana gitu bentuk manusia teh. Pang sampurnana jantan hartosna perhatosan Allah ka manusia itu agung pisan maka upami Allah marentahkeun pikeun ibadah tong haneueuh dipiarang ibadah teh justru satu perhatian yang besar karena ibadah mun dilaksanakeun ku urang sadayana ngahasilkeun ganjaran anu kacida ageungna amin ya rabbal alamin. Sapertos ibu ayeuna lengkah di bumi ka dieu. Ibu tadi aya nu ngetang lengkah teh di jalan ka dieu. Teu aya, tidak ada kesanggupan untuk menghitung lengkah. Kicep ibu ngicep teh ini ngali simkuring ngicep teh. Ngicep atuh da teu ngicep mah sieun simkuring malah lotot kunaon itu urang cikondang teh nya. Ibu-ibu sadana kicepna nafasna lengkahna. Itu semuanya ibu-ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala tapi seiring dengan itu mun kicepna dianggo ibadah, lengkahna dianggo ibadah ibu-ibu sadana maka itulah yang akan menghadirkan pahala-pahala itu. Maka nalika Allah marentahkeun orang ibadah dipengkeunna sok ditambihan la'allakum tattaqun. Diparentahkeun ibadah teh sanes kanggo Allah untungna. Allah meda sadunya teh nu ibadah seorang orang acan Allah itu tetap untung, tidak akan pernah rugi. Allah tetap tinggi, tidak akan pernah rendah. Allah tetap pintar, tidak akan pernah bodoh. Jadi lamun orang dipiarang ibadah teu nurut rugi sorangan. Maka Allah ngiptakeun dua tempat nu kahiji surga, nu kadua neraka. Siap nu teu ibadah makana neraka bongana atuh naudzubillahi min dzalik. Maka orang di dia ngaharep sanes kantana ibu-ibu sadayana tuh tadi ngalangkung kana pantau ngalengkah sampai anu palikatuh ngadua tuh nya ibu-ibu ganjaran teh seueur pisan. Ari ibu ieu bade tolab ilmu tos ngadua teh acan. Tos ngadua teh acan bade tolab ilmu.
tah eta teh sok poho deui. Padahal ada doa pendek banget. Aya nu masih ilmu ka ibu-ibu ayeuna siapa? Allah. Sana simkuring. Jadi ibu nyuhunkeun doana ka Allah, nyuhunkeun ilmuna, Rabbi zidni ilman. Ngadoan teh kitu tadi. Henteu. Maka pas suruh-suruh, kaditu maju, kaditu. Ada yang di dieu, kaditu maju. Nu hiji diusir eta naon tembok eta peranti abdi nyarane kaditu. Nu hiji mah ibu nyimpen senal bilih pagentos jeung batu da kakara menang meuli ya begitu. Nu hiji deui papisah jeung babaturan abdi ka mana riweuh we ari ngadoan teh nya. Padahal ya ilmu teh kedah disuhunkeun. Kenapa ada orang yang banyak ngabring ka pangaosan tapi meuli ilmu teu kacana? Kenapa? Ada satu kesalahan, mungkin tidak berdoa, mungkin kirang fokusnya. Makanya aya doa nu pono pisan da apa nu nembe mah Rabbi zidni ilman. Sok 1 2 3. Rabbi zidni ilman. Tah kitu tegep biasakeun ibadah tolab ilmu. Eno rada panjang ditambahan sakedik Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Aya eta ge. Ya Allah tamikeun ilmu kanggo diri abdi oge, pasikeun ka abdi kacerdasan. Nya rumaos urang teh da ari geus jilot kieu mah geuningannya. Jilot teh naon artosna teh? Haji kolot, barho, ai barho. Ibu bar ari poho ican bubar geus poho manten atunya. Maka tadi disuruhkeun ya Allah saha nu memberi kecerdasan ka abdinya salira atuh. Saha nu maparin ilmu ka abdinya salira, maka suhunkeun sebelum tolab ilmu itu Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Mangga ibu-ibu ta Allah teh membentuk urang sadayana dina rahim. Anu perjalanan teh panjang ibu-ibunya, tah bentuk anu ku Allah ditemongkeun teh ke gubrag ke alam dunia teh bu menurut yang dia kehendaki. Jadi Allah menginginkan ini bayi lahir dalam bentuk seperti ini bayi perempuan lahir dalam bentuk seperti ini, dalam artian bentuk teh rupa ya bunya, da dibentuk mah atos gitu kan, aya pandanganana aya sampeanana ibu-ibu simkuring makantos ngecelakeun cipanon ibu-ibu non margina pun Allah teh ngalahirkeun anak ibu-ibu sadana naonnya pupus dilebet si orok teh. Tos genep sasi si horeng ibu lahir teh kembar ibu-ibu. Genep sasi teh kirangnya genep sasi nate. Si horeng geuning kitu aduh ku Allah tadi temongkeun ibu meni ceurik teh bari ngadeg-deg ya Allah kieu geuning jami teh awal-awal nama. Jadi ibu-ibu si jari teh belum misah, tapi gambar-gambarnya ini buat jempol, ini buat telunjuk, ini buat anak jari jangkung dan seterusnya. Aya gurat-guratna tapi tacan dipisahkan. Oh gitu Allah teh membentuk rupa teh ibu, masya Allah. Terus ieu kana kanggo kendingna tos ngelemeng tapi tacan aya buluan. Socana oge sapertos kitu ya Allah, kitu Allah ngabentuk teh. Manusia ibu-ibu sadana. Raraosan teh asa mudor sorangan we diri teh laras tos beberapa ke alam dunia teh. Ku ayana kitu teh aya bayi prematur, ada sebelum 6 bulan, ada sebelum 5 bulan sudah lahir. Semata Allah ngemutan eta teh menang Allah, eta teh manusia hirup teh. Manusia lahir ke alam dunia menang Allah sampai manusia dipunut kembali nu disebut maut ge kengeng Allah. Makanya Allah sok disebut yuhyi, Allah itu menghidupkan wa yumit dan mematikan. Jadi orang mah hirup dihirupkeun, maut dimautkeun. Cuman kita harus berpikir tos dipangbentukeun rupa, tos dibere pangistimewa. Nah, terus diberi sebentuk kewajiban. Terus orang rekomaha di alam dunia teh. Sabab naon ibu-ibu tanda-tanda kiamat semakin hari semakin membludak di mana-mana ibu-ibu. Sanu tengarenya ningali Turki ya Allah, ibu-ibu 7,8 skala hektar. Seperti itu kekayaanana. Apakah eta teh hotel ataukah itu gedung apa ibu-ibu ini ambruk di depan mata kita. Sok sanos ti katebihan bruk ka handap. Ibu bayangkan membangun bangunan itu ibu-ibu direreyang ku ratusan jami barangkali. No nembokna saha, no ngadamel kusena saha, anu naonna saha eta Allah ngaruntuhkeunana bu dalam hitungan detik cek Allah kun fayakun. Runtuh maka runtuhlah. Amun zaman iman meninggali kitu teh ngarenjag inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebenarnya memang kita itu milik Allah dan kita akan kembali ke Allah. Tah, kembalinya itu yang jadi masalah rek nyanak naon? Gedong nu tadi teu kacana, emas berlian teu kacana, jabatan teu kacana karena ketika manusia meninggal ibu-ibu sagala pangabogana teh dicana ku Allah sadana. Laras teh?
jalmi maot pinter keneh teh nu tos maot tos leungit kapinteranana. Jadi pejabat keneh tos leungit pejabatna sagala katiasa ku Allah dicabut. Itulah manusia. Janten urang ayeuna meungpeung dipasihan keneh waktos ku Allah tah. Emot Allah ngabentuk rupa rek dikumahakeun ieu rupa teh. Ternyata rupa saja geulis tidak cukup. Allah akan melihat cing ari hatena geulis teu. Itu yang jadi masalah ya. Makanya tadi menjaga kecantikan lahir dan batin. Maka kadituna ditamihan tidak ada Tuhan selain Dia. Tuh sabarkali orang menyebutkan gitu teh, tidak ada Tuhan selain Dia. Tuhan-Tuhan yang lain aya cek ahli musyrik mah, tapi Tuhan mereka itu tidak seperti Allah. Sok we rek disamikeun lebah manana moal sami Bibu sadana. Aya jami anu menganggap pangeran kana tapekong. Apa bedana Allah dengan tapekong? Wah, jauh berbeda. Ibu, tapekong teh didamel ku manusia, diwujudkeun jadi naon, jadi patung ke jadi apa, tos kitu disemak. Ibu aneh. Pan eta teh diciptakeun ku manehna terus disemak. So, mun manehna keur ngamek ka pangeranana, ceuk manehna keuheul ka pangeran diteke ngalawan teh eta si Tuhan. Henteu. Ditajong ngalawan henteu. Henteu. Tapi Allah itu, Allah mah pangeran urang serba bisa, luar biasa. Bahkan namina ge seueur pisan. Sabariji namina? 88 naon katelahna? Al Asmaul Husna. Apa sabariji? Menggeus ditaros eta sok ngahulang. Ti awana mah minereg gitu. Allah pakawan nami sabariji 88 namina naon? Al Asmaul Husna. Apa sabariji? Tuh cicing. Kenapa? Karena ibu-ibu seueur pisan nu apa teh namanya dua Ar-Rahman sareng Ar-Rahim. Cing atunya. Ibu-ibu sadananya Allah itu siapa di antawisna di Dia disebatkeun teh Bu mung dua di Dia mah yang Maha Perkasa Al-Aziz Maha Perkasa. Nah maha perkasa teh nu mana? Mun tadi ngaruntuhkeun gedong perkasa apaan? Bukan hanya gedong, ibu-ibu gunung juga diruntuhkan oleh Allah. Maka cek Allah longsor we. Ibu-ibu betapa orang kamari ternyuh ya si hate rewas keung sagala aya ibu-ibu nalika baksos ka mana ka Cianjur ya Allah seperti itulah. Mun Allah ngerasakeun bumi digoyangkeun teh ibu-ibu sadana naon urang teu daya upaya tiasa kumaha coba gedong-gedong nu sakitu agreng nararuntuh seperti itu ibu-ibu surah Allah sing manusia sing ingat bisi poho deui nu gagah teh saha manusia aya tapi gagahna sakedeung gagahna bakal melemah tapi Allah sakali gagah tetap gagah maka namina Maha Perkasa ibu sadana ngajungkalkeun gunung saja sudah bisa seperti itu kok mau manusia sasiki juga orang dipitaskeun dikukumahkeun ge ibu sadana geus teu tiasa naon-naon makanya lamun aya manusia sombong di hadapan Allah teu pantes teuing naon sababna Allah ngewa kanu sombong teh innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Saya sunah Allah tersepen pisan ka jalma nu umagah tur nyombongkeun diri. Naudzubillahi min dzalik ya. Nu kadua maha bijaksana Allah teh. Nya gagah, nya bijaksana, maha. Jadi Allah itu terus maha bijaksana. Kalau menentukan hukum atau mengatur segala urusan bijaksana we. Cing hari ibu salaku indung sok bijaksana teh kana jantan putra. Sok bijaksana seueur bijaksanana seueur teu bijaksanana seueur teu bijaksanana budak di papatahan kalau ngadamel PR di papatahan budak teh hese ngarti awan sok atuh kasep sing pintar ya pilih teu tarangnya mamah teh kapungkur paling tidak mamah teh ranking ka 3 eta sombong banget ya nya maka nalika budak teu pintar teh ibu akhirna bener kulan teh sia mana teh mikir atuh sing cair turunan sabodoh teh ayo kecek budak teh turunan maneh tuh ibu sadar rugi mun kitu teh naon lagi atuh kumahanya tidak bijaksana banget atuh ibu sadar. Oke ibu jangan menuntut putra ibu 5 nu kahiji pinter terus nu kadua terus dibanding-banding itu menyakitkan bagi anak yang kedua itu ibu. Psikolog mengatakan nggak boleh karena naon karena Allah teh memberi kabisa ka manusia teh beda-beda sok laras gitu bu kaguan putra ibu-ibu 5 anu kahiji mah ahli berpikir nu hiji mah tara seueur mikir tapi jadi ibu-ibu karya na teh nu hiji mah kan baca protes terus ai ngomong ngadekul ai jangjing teu nyebanya aya nu kitu aya itu juga gambaran oh manusia seperti itu namanya tetangga kita seperti itu karakternya macam-macam numawi surah Allah tadi maha membentuk rupa itu dan maha segala-galanya ibu tahu orang paling tidak orang makan tenan persistri gitu loh kedah langkung bijaksana we tibatan batur jebonya naon margina kalah kawe ibu-ibu ngajak batur jantan anggota
ari pek teh bijaksana nah henteu aya nu ngalangkung ditiungna pondok didudut kurang panjang tatiung teh tidak bijaksana itu. Masa dakwah seperti itu nya saur Rasulullah teh saur Allah teh geuning ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dakwah mah sanes kitu pedah aya ibu-ibu ngawa kudungna ponok kadangna diwartosan di kaleng pasihan kudungna nu panjang kitu yang bijaksana itu. Ieu mah diduduk jebrut masuk kana sawarga nu kieu mah ponok teuing ieu tiung teh tah ibu sadana aya nu kitu. Makanya mun aya persisi galak diga kitu teh judulna teh ateu tanuk nu kitu teh nya ibu sadana teu panuju sim kuring mah nya. Nu hiji deui ibu ngaos tapi teh di kos kaki. Kita berpikirnya bijaksana dong bahwa can ngartieun kos kaki teh wajib ya. Sugan teu wajib kos kaki teh terangkeun kayak dengan lemah lembut dirangkul ibu diberitahu sehingga suaranya oh jantan wajib mau kos kaki teh kan begitu. Mohon ibu bilih ibu teu gaduh tak ianya lumayan 2 pasang pasihan kos kakina buat tetap bijaksana pisan bu nya. Jadi weh masihan ilmu teh sareng masihan kesempatan buat mereka merubah diri ibu-ibu. Ya tumut taat alhamdulillah kekayanan tadi kos kaki we di buruan teh ari ibu di dia urang dia tos di kos kaki di buruan. Iya kapenak ya. Ka warung tos kos kaki tacan ka warung. Ibu mah aneh nya eta warung ieu masjid cakepna teh sami 2 meter. Nah hari ka masjid kos kaki ai ka warung sok anehna teh pas ditaroseun teh boela da di warung mah teh aya malaikat aya atuh mah teu aya sagalanya banyak gitu. Mangga ibu-ibu itu bertahap pisan. Jadi orangnya bahasa dakwah tumpah-tumpah. Memang kita langsung pinter seperti ini tidak misalnya. Langsung benghar seperti ini tidak. Ibu-ibu langsung hebat ente. Bertahap pisan manusia teh. Jadi dengan kebijakan yang seperti itu orang akan senang. Ibu-ibu diraihku orang sadananya gitu. Maka ibu-ibu sadana Allah teh maha perkasa maha bijaksana. Yang lainnya maha berarti 97 lainnya yang selain dari ini. Ya banyak gitu. Maka anu kadua ayat Al-Quran surat Taghabun surat ke-63 ayat katilu. Urang aos deui. Khalaqas samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir. Dia menciptakan langit dan bumi. Tadi mah ibu-ibu ngabentuk rupa manusia saja yang di film leluhur mah yusawirukum. Kum itu domir antum dituduhkeunana ka manusia ka urang sadaya. Tapi Allah bade nemongkeun deui kahebatanana. Bukan hanya manusia Allah yang diciptakan di alam dunia teh naon, geuning langit ke didamel ku Allah, geuning bumi ke didamel ku Allah nya. Sabar hiji langit? Kira ka ditu? Mau ngawalan teh pasti pisan. Sebaliknya bulan itu 7 iraka itu duka. Tapi kan ada keterangannya di dalam Al-Qur'an, di dalam hadis ibu sab'a samawat Allah teh ngadamel langit teh 7. Jadi nu katingal ku urang teh lapisan paling bawah. Tapi orang ibu belum berhenti berdecak kagum sampai hari ini kumaha eta Allah ngadamel langit ya, membentang luas ibu-ibu. Orang enak nuju aya di Cikondang Tanjung Sari, di atas tangga kalur aya langit Cikondang. Angkat ke Banjaran aya langit Banjaran. Angkat ke Amerika ada langit Amerika dan itu diberi pintu-pintu langitnya. Kenapa diberi pintu-pintu? Karena hiji waktu Allah bakal ngalungsurkeun hujan. Ibu-ibu hujan teh lungsur we. Maka sor bahasa Arab aya 3 bahasa Arabna hujan teh. Ibu mah nu apa teh eta we ngan bahasa Arabna hujan? Al-matoru eta we teh baheula nu apa pisan teh. Emang sih eta ge bahasa Arab al-matoru, tapi ternyata aya 3 teh Bu hujan teh bahasa Arab teh. Al-matoru, al-ghaitsu, al-wabilu. Tak kada apa? Ustadzah makan tenang. Ada al-matoru, ada al-ghaitsu, ada al-wabilu. Nah, disebut tilu kitu teh sami atanapi bentannya. Oh, pamili bentan-bentan namina pun bentan wujudna ya. Ternyata al-matoru itu adalah hujan gerimis, hujan rintik-rintik al-matoru teh nya. Tadi simkuring ti Banjaran kos rintik-rintik itu hujan, makanya ngabantun pajeng ibu-ibu tuh. Di anjing-anjing ngegebret ibu-ibu terus ngalungsul sakedik-sakedik jantan kantun rintik-rintik. Nah, no rintik-rintik no gerimis itulah yang disebut al-matoru. Anu kaduana al-ghaitsu aya di surat Luqman teh ibu-ibu dina ayat anu terakhir ke ayat ke-34. Karena di situ Allah menunjukkan ada 5 rahasia Allah nu ditemongkeun di dinya di antawisna wa yunazzilul ghaits ya pakai parahu titik tilu sana teh.
Al-ghaits ternyata harusna teh hujan anu ngagebret surah li bahasananya. Jadi al-ghaits mah hujan anu ngagebret, upami al-matar mah hujan anu gerimis atau rintik-rintik. Taya hiji deui ibu al-wabilu, eta mah al-wabilu mah hujan ngagebret ditamihan dordar gelap. Ibu sadana hujan ngagebret ditamihan dordar gelap. Rupina tiluanana kita sealaman ke urang ya. Ibu-ibu berada di tengah hujan rintik-rintik pernah, berada di hujan ngagebret pernah urang teh. Bahkan bahasa aya al-wabilu hujan ngagebret bari beledag di urang mas-mas kudupung karena naon soak ngadangu guludung ya. Nah untuk itu surah Allah sok teu pintar kumaha Allah teh membuat hujan dengan berbagai ragam seperti itu. Oke, hujan teh rahasia ibu-ibu. Maka aya judulna pawang hujan bohong, ibu sadar. Pawang hujan bohong. Kahartos keneh pawang orai cek simkuring mah tibatan pawang hujan. Karena orai itu adalah benda atau binatang yang tidak dirahasiakan oleh Allah. Ini loh orai kobra. Ini loh king kobra. Ini loh orai naon adakah nama-namanya itu. Mereka ngulik ibu-ibu ilmuna sehingga menjadi pawang ular. Mun pengah panggih jeung orang teh teu reuas teu naon karena punya trik-triknya, tapi pawang hujan di mana milari ilmuna? Karena hujan itu sendiri dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge mun aya pawang hujan moal aya kemarau panjang. Leres teh? Mun aya pawang hujan laras manusia berkuasa tentang hujan, moal aya halodo panjang. Geus dikoprekeun cetrek, geus lila teh hujan we dicetrekeun ke atau dikumaha? Ternyata tidak. Aya usum ngiji ngadekul hujan teh enjing-enjing dukikeun ka popoyan teu gararing tos saming wae anu kitu. Ada. Jadi pawang hujan itu kahartos karena itu adalah bagian dari rahasia Allah Subhanahu wa taala. Banyak tah eta boh hebatna Allah teh ngadama langit dengan benda-bendanya, ngadama bumi dengan benda-bendana. Urang ayeuna bu diamparkeun ka taneuh teh, ari taneuh sabaraha lapis taneuh? Sami irang ngaliang. Ngagali sumur ibu-ibu pami palai tadabur alam, ada bapak-bapak lagi ngagali sumur sok lihat jenis-jenis tanahnya itu udah berbeda-beda loh ya. Tanah ke-1, tanah kedua, ketiga, paling akhirnya ada anu cepet namanya tanah likat. Ternyata ibu-ibu tos tanah likat nak kabongkar golontor teh si cai seperti itu. Cek orang teu kapikir ya Allah, bagaimana eta Allah ngamparkeun tanah sedemikian rupa nya banyak. Nah dipalih luhur itu yang paling aman. Saya ibu nancebkeun jahe jantan, nancebkeun sereh jantan. Da bubuhan ibu mah resep barang tuang geuning apa eta? Tuncap tancap. Ibu Ella barusan udah makan loh. Punten ka urang pede di payunan ya nya. Naon margina dipaksa ku ibu ku umi tapi alhamdulillah ibu-ibu aya naon teh aya lalab-lalaban naon tah namina teh lalab-lalaban teh. Nah naon margina Allah masih lapisan yang ieu karena manusia itu resep barang tuang. Surah Allah sok boleh barang tuang lah. Aya nu amis dituang teh ku ibu nu amis dituang korma itu namanya ya. Aya nu haseum namina balingbing sareng cerme. Tah dituang ku saha? Ku jami sanes ku doma di besadanya. Terus kitu anu peuheur naon leuncah tuh dituang teh dituang deui wae. Aya we anu pahit paria dituang teh ku ibu dituang. Kalebat eta daun gedang teh kan pahit itu. Nah manusia mah pinter atuh hijikeun jeung daun sampeu jadi pahit teh ngirangan ibu-ibu. Dilelepkeun surawung kalau di atas seperti itu ibu-ibu. Daun sampeu, daun gedang hijikeun sareng surawung eta hilang. Pahit nate ku pinter-pinterna manusia nya pinter nya rewog manusia ibu-ibu. Tapi mun ibu nuju ngeuner kade lihat kanan kiri bisi aya doma sabab doma teh sok murileng gitu tah si doma teh murileng naon margina eta lahan manehna ku urang gara dicanak wae nya bonya tapi nuduhkeun yen manusia teh sagala resep. Nu terakhir anu bau naon? Teh sareng jengkol dituang teh ku ibu-ibu. Ya eta mata cek Allah tada teuing bisi kalaparan manusia geus lah itu lapisan tanah yang paling atas itu yang paling aman. Maka kembang jadi segala jadi coba ibu kantos teu melak kembang dina taneuh liket gak bakalan jadi itu. Ya Allah cek simkuring teh ieu taneuh we geus berbeda. Makanya ku Allah disimpan di paling bawah. Amun disimpan di paling luhur kumaha barang tuangna. Sedangkan tadi kan segala kedah dituang, kedah dileut. Makanya cek orang sok atuh perhatikan langit dan bumi saja. Jalma nu iman mampu bakal terbongkar rahasia Allah Subhanahu wa taala itu. Ya banyak alhamdulillah dia dijelaskan tah ayatna teh. Seueur tah ayat nu kieu teh khalaqas samawati wal ardo teh seolah-olah mengingatkan terus ieu langit teh sanes gaduh aranjeun. Ieu bumi teh sanes gaduh aranjeun tapi kagungan Allah Subhanahu wa taala ya.
Dia menciptakan langit dan bumi dengan tujuan yang benar. Pasti nah, tujuan yang benar yang seperti tadi ibu-ibu. Coba lamun teu dipasihan amparan bumi rek hirup di mana manusia? Bade ngojay jika ikan tidak ada insang kita mah. Bade hiber jika papatong tidak ada saya. Di dia manusia mah dino dataran. Alhamdulillah efek teh bumi bro di mana-mana. Nganena geus marin culak yami teh. Naon margina bumina tos digara runung masuk tingalikeun. Seueur komplek di gunung Allah ya Allah kalau longsor teh benih power nah makanya terjadi ini dan itu kayak eta bukirang merenahkan diri tapi bagaimana atuh kumaha deui naon margi penduduk semakin banyak kebutuhan terus ada maka ada mah komplek di mana ge ibu pajang we emang terus-terusan laras kitu Bu ya asal selama itu kita muntang-mantang ke Allah dan ngajaga langit yang bumi teh Allah dah bujang-bujang di gunung atau kedah cilaka madina dataran rendah cilaka di kota kedah cilaka di kampung kedah cilaka mung urang mah mun teh age nya kacilakaan kamusibahan juga kitu mun maut kedah maut syahid ya bonya lamun terkena nu tadi bukan siksaan tapi musibah nemai aman. Kenapa seperti itu? Karena orang harus memproklamirkan diri ini loh orang yang beriman dan bertakwa. Amin ya rabbal alamin ya. Mangga ibu-ibu sadana kapengkerna dia membentuk rupamu tadinya jantan ieu teh fa'asana ditambihan lalu memperbagus rupamu dibentuk dan diperbagusnya dan ulah lali cenah tas panggelisna tas pangkasepna tas punyul tibatan makhluk yang lainnya tapi emot dan kepadanya tempat kembali ibu-ibu ucing muntos pae atos tidak perlu berpikir apa-apa ibu-ibu punten sasatoan misi sakumaha jangkungna jerapah geus pae atos gajah sakitu badagna tos pae kalebet oge sireum ngalangkung ku ibu teh pirajenan jadi kitukeun pae we teh masalah tapi manusia sudah mati dibangkitkan lagi cek Allah basa hirup di alam dunia anya naon wae tah eta nu ngeri teh makanya ibu-ibu 2 kali hidup 2 kali mati sing emot dupi ieu hirup nu kasaberiji ieu ayeuna urang hirup kasaberiji kahiji kadua aya nyebat kahiji sieun kadua eta teh nya aya nyebat kadua sieun kahiji ibu ini kita masih hidup yang ke-1 nya bonya apan basa Allah niupkeun ruh teh ibu kana janin dina rahim ibu urang kapungkur terus duwi ka golosorna ka dieu tos robih teu acan tos dirobih teu acan nyawana teu eta keneh jadi eta nama hirup anu ka hiji mun ibu nyebatkeun hirup nu kadua berarti moal tulus ka surga firdaus teh nya bonya dah hirup teh mung 2 ieu nama hiji sesudah ini ada mati yang kedua ieu teh urang teh nuju ngantri menunggu mati yang kedua sesudah mati yang kedua maka muncullah hidup yang kedua di mana itu di alam akhirat ibu-ibu sadana mengerikan ya jantan orang gak enak masih kitunya mengingat-ingat ai orang ieu teh nya sabaraha lami deui kitu hirup di alam dunia teh nya banyak teu apa sabaraha lami deui nah masih tahunan nah atau tinggal bulanan atau tinggal mingguan atau tinggal harian atau tinggal jam atau menit dan detik itu semuanya rahasia Allah Subhanahu wa taala ya Bu ya mudah-mudahan ibu-ibu berapapun umur nu dipasikeun ku Allah ka urang sadana nalika pupus urang aya dina puncak husnul khotimah amin ya rabbal alamin tah mangga ibu-ibu kadituna tempat kembali Allah nya sapertos kitu lajeng dipali handap ieu mah nu ngetop pisan ibu-ibu sadana surat At-Tin surat ke-85 ayat ka-4 sareng ka-5 nya nya sok awas deui laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya jadi jalmi teh pang tegepna dibanding sareng nu mana wae oge ibu-ibu sadana tegap diciptakan ku Allah punyul di pasian akal deui sehingga manusia itu dengan akalnya numayyizu bihal haqqo minal batili bisa membedakan mana yang baik mana yang tidak baik ibu-ibu berfungsi akalna ibu hari ini ke sini
ibu-ibu kemana ke masjid. Ini lebih baik di dia daripada nongkrong di jalan-jalan sana. Ibu lebih baik di sini daripada ibu kekelilingan di pasar. Kau mau beri kekelilingan beri teu boga duit nah kariweuh-riweuh eta teh capek-capek nawis-nawis ih sabar ibu pangosta. Ibu nih insyaallah sanes waktos meuli mah henteu. Ana sahaben dipilih-pilih ceuk nu boga. Nah naon teh si ibu milih haben ai meuli henteu nya bukan seperti itu. Ibu stres jadinya. Ya udah pas di masjid di sini ibu tidak perlu modal yang tinggi, tidak perlu uang yang banyak, tapi ya ibu hadir di sini mulihna ku Allah dipaparin ganjaran seueur pisan. Maka inilah orang yang mengerti. Naon margina ibu-ibu iya, nu mayyizu bihal haqqo minal batili, bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Tentang makanankah itu, pakaiankah itu, ilmukah itu, tempat tinggalkah itu. Orang yang beriman selalu dipilih-pilih mana sih nu langkung saya tibatan anu henteu saya alhamdulillah ya. Begitu juga akhlak ibu-ibu akhlak aya akhlak nu sae aya akhlak anu teu sae. Tapi ibu-ibu nu araya di dieu tos saroleha sadayana belum? Tos daca. On the way. On the way nya. Naon margina aya nyebat solehah mana asa isin dulu nya. Bu elam nih namanya naroskeun teu apal abdi teh saci kondang teh pang solehahna. Dipengker anu ngauler pret cenah dipengker. Saha nu ngauletan mitoha Allah barang diraratan mitoha si orang mitoha teu percaya seutik oge mun manehna disebut soleha. Kenapa? Kan menyaksikan ketika suaminya datang ibu-ibu nyanak naon eta nyanak rambutan sabeungkeut dia lagi nyuci piring kedahna mencaroge meuli misalna mah assalamualaikum waalaikumsalam ih bapak tos sumping sok culkeun heula sagarpe disambut itu suami itu kantonan head nyanak naon ibu-ibu nyanak rambutan sabeungkeut sok cul heula ieu mah ceceleungkeunganna dipangkat nya bapak sok kadanya dan tadi ditulakan bapak tadi ditulak bari jeung ceper teh nyariosna teh nya terus kitu teh ieu mama bapak cenah nyanak oleh-oleh nya sok tandan ada dinya tandan dinya eta teh dulu punten bahasa Arabna teh belegug eta teh isina ibu-ibu cul heula dong cul heula kenapa ibu-ibu sadayana caroge meuli disampakeun rarai nu marah mah eta teh ibadah kanggo ibu so Rasulullah la tahqirunna minal ma'rufi syai'an walau antalqa akhaka biwajhin talqin. Jangan menganggap enteng, jangan menganggap ringan kepada seseorang yang berakhlak baik. Siapa itu? Adalah orang yang bersedekah dengan wajahnya yang berseri-seri. Nah, ibu alim ningalikeun wajah nu berseri-seri, rin ceceleungkeungan ti katebihan ibu-ibu. Sok sambut heula alhamdulillah kang tos meuli geuning mah atuh beli bade ngaleut heula, naon heula ke seperti itu. Ditawarkeun bapak bade cai naon atuh? Nya eta we tuci kopi, tapi da saya bapak kopi naon. Sok atuh bade cai naon atuh? Eta atuh coklat. Ini tapi da coklat teh saya. Atuh tong gagayaan maka ditatanyakeun cai naon ai si horeng geus beak kabehanana teh jawabannya apa aja air bening saja mineral aja ibu-ibu sadayana dihidangkeun dengan senyum simpul dengan manis muka maka itu adalah sedekah yang luar biasa ibu-ibu di dieu tos kari itu sadayana insyaallah jawabannya tah ibu kan tadi nyanak oleh-oleh sakumaha sakadik sabeungkeut itu teh hargai ku ibu alhamdulillah nuju mama teh hoyong rambutan kitu lain sakumaha eta meuli teh bapak hiji cing atuh sing mana abdi ge moal warung sakitu mah ibu sadar teu caroge caroge ieu istri kumaha nya bae seperti itu tabun nu salehah itu katingal dina raut mukana dina sikapna dina naon-naonna kantenan sok aya ibu-ibu nu lantip suntangan ka caroge teh aya nu sok suntangan di dieu aya aya nu tos biasa mah mangga mun nu teu biasa tong maksakeun maneh ibu sadar ieu caroge na teh masih di bumi anyana bade ngaos ibu sadar bapak abdi bade mios ngaos mosok atuh abdi hayang suntangan heula nya wios atuh kedah sok mangasok mangasok wadah Allahu taqwa wa ghafarodan baka wa yasarolakal khairoha itu makunta sok didoakeun ada abdi mah suntangan hong siga artis di bebedol ibu-ibu kedah di teras suntangan teh nya pogo dina lawang pantot teh pabedo-bedo nu hiji mung nu hiji keke enggak begitu juga sih biasa aja nu biasa suntangan mangga teu biasa gitu naon-naon tidak mengurangi sakinah mawadah dan rahmah kalau biasanya seperti itu. Kantana nu hiji mah keukeuh hayang naon suntangan teh carogena teh mogen we alim naon masalahna keur ngagale para bahayam atuh da kumaha deui atuh da eta si sangu asem hijikeun jeung huut ku ramiping digale teh ku panangan bapak abdi suntangan nya da atuh sok mama ka ditu ada abdi suntangan disuntuk ka dieu abdi sadana naon atuh nya batriweuh teu puguh kitu nya banyak ciptakan sakinah mawadah rahmah dengan trik-trik yang turun dari agama Allah, dari Al-Quran dan As-Sunnah semampunya. Ya banyak gitu.
Mangga ibu-ibu sadana tah jami nu tadi sudah sebentuk yang sebaik-baiknya teh ibu-ibu ari akhirna nasibna takdirna reuas. Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Garis bawah ibu tadi mah sebaik-baiknya nu dihandap serendah-rendahnya. Oh ayahnya jami jika tadi aya di dunia ibu-ibu di sini itu jabatanna teh di dieu yo. Ibu-ibu posisina teh ari di akhirat kejelig ka handap yang paling rendah itu ka mana? Eta jadi pangeusi neraka. Naudzubillahi min dzalik. Yang menjadi pertanyaan kenapa ya? Dia dulu paling baik, yang paling hebat ku Allah diciptakeun. Kok jadi kitu takdirna? Ternyata manehna hirup teu tanggung jawab. Padahal tadi diparentah ibadah, si orang teu ibadah manehna mah. Nah naon teu jadi ibadah, kabeungaran teu jadi ibadah, ilmu teu jadi ibadah, tenaga teu jadi ibadah, ceuk Allah ka mana deui pi tempat-teunana? Kajaba, kada tadi di tempat paling rendahnya eta neraka. Nya beunnya jangan sampai seperti itu da ibu mengaduan lagi saku jagat ibu ya. Apa kene doa saku jagat? Apa banget kata eta. Yang penting di belakangnya ada waqina adzabannar. Gusti tebihkeun abdi sadaya tina siksaan seuneu neraka supados abdi tidak menjadi orang yang rendah di yaumil akhir itu. Karena sebenarnya Allah ngadama surga teh kanggo manusia teh. Manusia kanggo jin kanggo malaikat nantinya teh ibu-ibu piraku. Eta surga ampun parantos dibangun ku Allah teh dilinggar ke urang lebar teuing nya. Piraku kudu kana neraka padahal urang apa bentenna surga sareng neraka teh sapertos kumaha diterangkeun dina surat-surat Al-Qur'an atau di hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semangat ibadah ibu-ibu. Semangat orang kedah langkung ti setan. Setan itu semangat manehna mah hirupna teh. Padahal setan mah geus apaleun takdir nanti di yaumil akhir maranehna mah jadi santapan api neraka. Mereka sudah tahu. Wa kana minal kafirin tos diponis ti awana oge. Geus atuh eta nurut mah sok aranjeun teh kalebat golongan jalma-jalma nu kafir atau golongan anu kafir. Anu kafirnya ka mana? Asupna kana neraka. Tapi nah eta setan bu semangatna luar biasa. Semangat ngagoda urang sok cobi. Urang sok kagoda deui ibu sok kagoda urang si kondang ku setan. Sok ya bonya. Padahal dina ayat Qur'an sering wala tattabi'u khutuwati syaitani innahu lakum aduwwum mubin. Tong dituturkeun setan mah da dituturkeun nganyelakakeun sabab setan mah musuh anu nyata kan seperti itu ibu-ibu sadana. Ari urang sok gecrik deui ka goda gecrik deui ka godanya. Punten bade tumaros dupi kukulutus dosa ibu. Kosok. Ah hiji. Sim goreng mah moal naroseun dupi ibu sok ginah moal. Dupi ibu sok musyrik moal naroseun eta dupi ibu sok maehan moal ibu. Nu ditaroseun teh kukulutus ternyata kapendak kukulutus nu minang dilakukeun ku urang teh nya. Ari amak-amakan dosa. Kosok. Ah dua ibu sadar. Nu kitu teh dosa urang mah ya Allah. Ngabohongna jalir janjina guraweud haseumna yang itu mun ku ibu teh ditobatan eta nu bakal ngarendahkeun ibu gejlik teh kana neraka. Surah Allah kamu itu sholat kan, kamu itu baca Quran kan, kamu berjilbab kan, tapi nah ibu aya zaman jika gitu tapi pamusrunganana dina neraka akan ada dosa-dosa nu tidak terampunkan. Naudzubillahi min dzaliknya. Badaliran kukulutus berarti osok. Badaliran kukulutus anu ngauler bade, mun bade teh berarti osok kukulutus natanya ibu sadana. Tah ieu gunana ka pangaosan teh nya di pangaosan mah diacak-acak begitu tadi dobrak semuanya. Artinya ibu-ibu urang ka pangaosan ceger deui kana hate teh aduh ya Allah asa abdi nu katumrag teh kana kita pelaku kita itu pernah ngabohong pernah amak-amakan pernah kukulutus pernah padahal ibu-ibu mun urang barang dama bari kukulutus pan ganjaranna teh teu aya teh leres ibu aya na maliran bismillah bade beberes teh bismillah tas beres alhamdulillah cekap nya bonya ulah mah kokoronangan Gusti mending eueuh mantuan ka abdi boga anak teh 55 alah karara mau barang dahar aing ngepel ku inung deui panjang teh babacaanna teh ka ditu ceuk malaikat teh aeh teh sibuk ngapa ya make kukulutus jiga tadi coba teu kedah panjang bismillah beres alhamdulillah tah di surgaeun kana eta ibu sadana malih mun bade dipanjangkeun ieu sore ibu teh Gusti abdi mah bade nerangkeun ayat Quran basana lulusan pasantren abdi mah bade nulungan jalmi masihan jutaan da abdi mah sanes jalmi beunghar mung ieu we ibadah teh tiasa ngepel sapertos kieu tapi abdi ngaharap ikhlas ibadah teh mudah-mudahan ngepel ieu ngajajakeun abdi ka sawarga malaikat langsung amin
ya rabbal alamin. Jadi omongannya yang bagus dan amak-amakan wae nya punya sok beraliran segala tararobatan karar itu tanya. Aduh, ibu saudara. Mangabu kapali handap ada hadis ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibri. Qala rajulun inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Qala innallaha jamilun yuhibbul jamala. Al-kibru batrul haqqi wa ghumtun nasi. Rawahu Muslimun an Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu ya. Tidak akan masuk surga. Garis bawahi, tidak akan masuk surga. Berarti ke mana? Neraka. Karena cuma 2 tempat di sana ya. Farikun fil jannati wa farikun fis sa'ir. Sagolongan mereka masuk ke dalam surga, sagolongan mereka masuk ke dalam neraka. Di dia dikatakan tidak akan masuk ke surga berarti karena neraka. Waduh, siapa itu ya? Nah, disebutkan kadituna. Yang orang yang dalam hatinya ada kesombongan, ibu-ibu nu moal asup ka surga teh nyata jalmi nu aya dina hatena teh ibu-ibu kesombongan. Sebesar apa itu kesombongan teh, sabaraha kilo atau beratna teh? Ternyata ibu-ibu ini benda yang sangat kecil banget. Apa itu? Seberat biji debu. Bayangkan itu, debu. Ibu jangan mengira bahwa di ruangan masjid ini enggak debu. Ada debu loh, ada. Di sana ada debu, tapi debu teh bakating ku alit teh katinggal dengan kasat mata ini. Tapi upami ibu beberes di kamar bu, di kamar pagi-pagi itunya dikepruk-kepruk terus aya no caang ti luhur katingal teh debu pada ngapung. Cekurang ya Allah geuning debu teh sebanyak ini ibu tah. Ieu Rasulullah masih gambaran jangankan segede peureub kesombongan itu. Jangankan segede bal beliter kesombongan teh. Bahkan sebiji debu saja ibu-ibu aya dina hate teu kabersihan basarek maot teh, maka eta teh bakal ngaganjal menjegal langkah dia ke dalam surga. Duh, ibu-ibu sadana. Naon tah nu aya eta teh? Kesombongan. Artinya ibu-ibu jauhkeun kesombongan itu. Karena apa tadi kan manusia apa yang harus disombongkan? Bengharapan dipasihan ku Allah, ya kan? Kuat dipasihan ku Allah. Sok ibu ayeuna urang tadabur alam deui wae, muhasabah diri deui. Ari kekuatan ibu sekarang sama dengan kekuatan ketika kita 17 tahun dulu? Tidak. Ari cantik ibu sekarang dengan 17 tahun kumata beda ke beda ibu-ibu sadana apapun berbeda cek Allah tuhnya. Jadi ku Allah tadi geliskeun digoreng patutkeun deui pada akhir nama dikuatkeun dilemahkeun deui ibu-ibu. Di dia kan anu calik teh rupi-rupi ieu teh aya nu sila di sila yang sila ada enggak aneh bu ela itu ya. Kalau melihat mustami seperti itulah. Mun teh menirawa sila teh aya lami cangkeut terus ipat emok nya aya nu emok aya. Cek ibu teh mun tadi atunya emok meniraos kieu. Aya lami cangkeut terus nangunya nu nangunya. Ibu-ibu enggak apa-apa ibu-ibu mangga bade kuku make mangga teu nanaon. Kenapa? Justru ibu kena ngatur-ngatur calik supados ibu nyaman ya bonya nyaman nu hadir di dieu calikna kumaha wae insyaallah sadana diganjar asal ikhlas karena Allah. Amin ya rabbal alamin. Ulah sote nongeng ibu sadana nongeng ulah naon margina nongeng atuh tidak beretika teuing bu ela nerangkeun nongeng eta kunaon sih ibu nongeng. Ibu-ibu sadana tuh nya itu semua dari Allah. Kenapa kita bisa emok, bisa sila, bisa nangunyar, bisa membungkuk, bisa duduk, bisa berdiri, bisa lari? Kenapa? Karena Allah membikin engsel di tubuh kita tuh. Karena ada engsel ini. Engsel teh ieu tabu buku-buku jari. Mun Allah tidak menciptakan engsel, bu ela mau bisa kikieuan. Satu waktu dikepalkan itu tangan, satu waktu ditunjukkan, satu waktu digibrik-gibrik, digoyang-goyang. Ini karena apa? Engsel ibu, masya Allah. Sok. Emot teh kadinya naon nu perlu disombongkan ku Allah, nyeri eta curug, nyeri nah ada tuh nyautan saungi jeput teu bisa sare, itu baru curug saja leres Bu. Jadi yang maha itu siapa? Allah. Jadi tong sombong atuh, sombong ketika sehat, sombong ketika kaya, sombong ketika pintar. Ibu-ibu sadana kembali merenung kepada Allah bahwa semua yang kita terima itu dari Allah dan semua akan diambil kembali. Nyabonya gitu. Maka berarti upami ulah sombong kedahna tawadu ya. Apa tawadu hartosna?
rendah hati. Sawangsuna tidak sombong tawadu teh. Tawadu nyebatkeun kitu. Ulah beres ting, ulah polos ting abdi mah boela alhamdulillah sasumedang pangtawaduna. Pangtawaduna cek si mukuring wah hebat pisan tawadu. Si urang teh sanes abdi mah ka mana-mana ngaos tawadu, ka mana-mana abdi tawadu. Naon tawadu teh tara mawaduhin abdi sadayana. Makanya itu mahorijul hurufnya kan beda. Kalau yang aslinya tawadu gitu kan. Oh iya mah tawadu tara mawa duit ibu sadana. Tapi untung teu mawa duit sampai juga ke sini ibu sadana alhamdulillahnya. Jadi tawadu bahasa Arab. Jadi apa ibu-ibu merendah. Maka disebutkan orang yang tawadu itu yang mana? Yaitu at-tadallulu, merendah. Mendina salat mah digambarkan orang yang paling tawadu itu yang sujud. Karena letak tubuhnya seperti merendah, paling rendah seperti itu. Maka ibu-ibu sadana filosofisnya nah orang make kedah brek ka handap. Itu teh ibu-ibu ngarumaskeun diri. Allah, abdi mah teu gaduh naon-naon dipenuh Gusti. Maka yang dibaca subhana rabbiyal a'la, ya kan? Maha suci pangeran abdi nu maha luhur. Ari urang luhur ge henteu, da diluhurkeun ge ku Allah. Kan nalika ku Allah digejretkeun deui seperti itu. Makanya iwaku ibadah urang sadana ngahindarkeun diri tina kerendahan diri urang di payunan Allah Subhanahu wa taala. Begitu ya. Mangga ibu-ibu tah kadituna aya nu naroskeun. Ada seorang yang bertanya, pan tadi teh judulna teh menjaga kecantikan lahir dan batin kan? Ada seorang yang bertanya, sesungguhnya setiap orang suka memakai baju yang indah. Terutama ibu-ibu, istri-istri. Ibu-ibu mah gaduh seragam geus sabari jim niriung eta teh mun bade angkat teh. Ieu kami sekarang tidak berseragam, biasanya bering seragam. Ieu mah hoyong teu seragamnya aya nama. Urang teu seragam aya namanya. Seragam teuing bosan, bari ka mana eta mereka anu acuk seragam nu mana tuh keur dipotokeun. Nu mana nyebutnya nu mana nya hilap fotokeun seperti itu. Tadi mah khusus teh tidak berseragam sekarang. Tapi itulah perempuan-perempuan. Laki-laki mah jarang atuh sok seragam, laki-laki sok rame teuing lalaki seragam. Ibu-ibu nu riweuh mah barang moka teh kana lomari, oh ieu seragam pede, oh ieu seragam batik, oh ieu seragam nasional, seragam semuanya nya. Nah itu apa? Karena manusia itu sok disebut-sebut makhluk paling indah manusia itu ya. Makanya tadi ada seseorang yang senang berpakaian indah-indah gitu Rasul. Apakah itu disebutnya sombong? Tidak sih yang kayak begitu. Itu mencek urang mah nya gitu. Ada seorang yang bertanya, sesungguhnya setiap orang suka memakai baju yang indah dan alas kaki yang bagus. Apakah ini termasuk sombong? Tuh ditaraskan. Apakah ini termasuk sombong? Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah maha indah. Garis bawahi. Allah ke maha indah. Allah pangindahna. Pang Allah masadana ogenya. Jadi artinya Allah teh ibu indah, terasa dituna dan mencintai keindahan. Jadi artinya boleh ibu-ibu nganggo raksukan anu indah, boleh nganggo raksukan ibu-ibu sadana nu sae mangga, bade warnanya, bade modelnya, bade apa-apanya, cuman anggar ibu-ibu sadana garis bawahi syar'inya. Misi indah sakumaha indah lamun teu nyekruk jeung aturan Allah oge Rasul eta cilaka si acuk teh. Ibu kantos teu ningali artis ye nya, artis sok katingali ku urang. Nikah si artis nikah, nganggo gaunna teh panjang, ibu sadana 8 meter tah panjangna teh kapengkerna teh. Direreyang ku barudak leutik geuningannya, direreyang. Ari kaluhur ngan tapi kana dada. Ceuk urang teh nah ari ka ditu ngagapuy, ai ka dieu teu katutupan. Ceuk urang gunting tanu tadi teh rungkutkeun ka dieu nya. Itu ibu sadana. Naon artinya karena syar'i itu kan saur barudak pasantren mah. Ma auratun nisa'i, naon ari aurat istri teh? Cenah diwalar deui auratun nisa'i jami'u badaniha illal wajha wal kaffaini. Cenah. Ari aurat jantan istri teh sakujur awak, illal wajha angin wajah, wa kaffaini dan kedua telapak tangan depan dan belakangnya. Ibu sadananya, jantan mun ibu sapertos kitu itu sudah syar'i alhamdulillah. Cuman ibu pepeletekanana yang harus disempurnakan. Apa Bu Ella pepeletekan? Ada ibu sudah nutup aurat tapi belum sempurna. Karena apa? Dina tangan ibu punten sok aya tangan ngagober ke sini baju teh kengeng ke kengeng, tapi harus ditambahkan manset. Karena yang diizinan dibuka teh yang segini tah, yang dibuka teh segini ya. Jadi ini depannya, ini belakangnya depannya boleh katingali nu eta. Sok aya nu acukna model barang gaganyang ka dieu melorot dugikeun ka dieu tah. Eta ti dieu ka dieu teh ibu-ibu aurat ya. Pernah ada orang yang bertanya, "Ibu cenah mau nanya,
apakah cenah bener yang namanya dagu di bawah dagu ini di sini nih. Di bawah dagu itu orat bukan. Cek simkuring orat. Karena apa disebut orat tenda muka yang disebut muka mah ini yang di pinggir-pinggirnya gitu ya. Makanya ibu-ibu sadana bahula urang bahula pernah kan di kudung teh ibu-ibu sadana gulawing selepit ke situ pernah kan ya. Jadi mampir ke sini nih. Si cepil dadah we teu katutupan nya banyak. Terus ya kulawit tuh aya naon ieu teh namina teh ibu-ibu jarum pentul enggak ada kapungkur mah kitu we. Jadi ibu-ibu sadana katebak ku angin sekedik nyingklak. Bukan begitu tapi nutup aurat sebenarnya. Maka yang seperti ini tabu tah ieu teh orat yang di bawah ini teh. Ayana rugi ka dieu tah ngolowong di dieu nya aya kitu aya aurat oh geuning kitu nya gitu. Tapi simkuring ngawalana kieu. Tong waka ngabahas dagu cek simkuring. Tah eta we leungeun bahas heula. Naon margina? Nah ibu eta tinggal di surga nih ibu no ieu teu katingali. Teras ibu sadana naon kaos kaki juga masih banyak kan yang tidak pakai begitu. Tah anu riweuhna pisan mah ibu memang sih acukna tebal acukna tapi tebal teh nyitakan awakna. Tapi keun kajiga leupeut uninga teu leupeut ya. Aya ibu-ibu nganggo tutup aurat sih judulna mah tapi bade olahraga pas simkuring dipengkar ibu-ibu nuturkeun anjeunna aduh eta 8 beberhilana teh 1 2 3 4 berhil kana katanya jika leupeut teh kumaha cek simkuring mana ada ini disebut tutup aurat seperti ini terus imit gulak giluk aya nu kitu kan Bu. Makanya persis itu berpikirnya mau dong olahraga mau tapi carilah baju olahraga yang islami. Sekarang sudah bisa kok nyebutnya ya mau olahraga tadi samikeun jeung batur nya pungsat ibu-ibu nya merecet atuh teu nutup aurat gulak giluk imit ka ditu ka dieu teras ibu-ibu dipayun teu katutupan karena kudungna ngan sakieu tah ibu nutup aurat teh eta teh kedah dirapihkeun. Makanya tadi simkuring ngabahas kapada ka warung oge nutup aurat teh nganggo kaos kaki nya banyak cobian sok gara ibu cobian ka warung nganggo kaos kaki sadinten 2 dinten 3 dinten pas kaopatna aya tatangga anu nyamperkeun ka ibu teu acan damang keneh siapa yang sakit si horeng teh ibu sadana manehna aneheun sabab si ibu di kaos kaki wae disangkana teh muriang ibu sadana jadi ibu can damang keneh cenah kitu keun mamisi dipoyok kitu ku batur ge ibu jangan gedag keanginan tong gedag keanginan nyantai aja. Kenapa mereka bertanya seperti itu? Karena masih asing karena kita sebelumnya tidak seperti itu. Teu da teu damang abdi mah damang ieu nu jadi aja di kaos kaki geuning ya di kaos kaki teh wajib hukum. Oh kitu ibu. Nah kitu jelaskeun ibu-ibunya. An simkuring da penasaran memang ibu nganggo kaos kaki naon ibu da abdi mah jalmi konaha saayana we nu hiji hideung nu hiji biru. Oh nah teu seragam mun da abdi mah mulungan tilas men bal si akang oh meureun atunya tilas men bal ibu-ibu dianggo sadidita jadi disebut muriang meureun ibu-ibu sadar. Etika harus dijaga terus, seni dijaga terus karena ibu-ibu dengan seni lah akan semakin indahnya. Jadi tadi kalau ditanya boleh nggak seseorang pakai baju yang indah? Boleh kata Rasul. Boleh sepatunya bagus? Boleh karena Allah juga senang keindahan. Nah di belakangnya diterangkan terus yang disebut kesombongan itu apa sebenarnya? Kesombongan itu adalah menolak kebenaran. Garis bawahi menolak kebenaran. Punya kebenaran teh tisaha dong kapna teh ti Allah sabarakali dina Al-Qur'an disebutkeun al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ari kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu Muhammad. Fala takunanna minal mumtarin umat anjeun ulah rek jadi jalma anu ngaragu-ragukeun ya. Jadi ketika ibu baca satu ayat ibu sampaikan jelas itu kebenarannya di situ. Ibu nu sombong teh nu teu narima karena hak nu disangakeun ku Allah. Dari dulu selalu ada orang yang sombong. Nabi Nuh ditolak. Siapa yang menolak teh? Diantawisna Kanan. Siapa Kanan itu? Anaknya sendiri menyakitkan itu ibu. Saat-saat mau ditenggelamkan saja ketika Nabi Nuh meminta ya Allah gitu. Allah ya. Allah itu menyuruh kepada langit dan bumi, wahai langit kocorkeun tah hujan yang banyak. Wahai para nonan namita dihandap teh ibu non yang ngocor teh nanti dihandap teh mata air sungai pancai keluar. Maka ibu dihandap di keluar ti luhur dihantam terang-terang banjir bandang pada waktu itu. Sebelumnya Nabi Nuh dipiara ngadamel kapal. Sok ngadamel kapal nu tohaga gitu. Saur malaikat Jibril teh dipiarang ku Allah, digeuh-geuhkeun ku setiap jamin nu ngalangkung. Kenapa ibu? Nu halodo ereng-erengan Nabi Nuh ngadamel kapal nu
itu tohagana puguh disebat nage Majnun ibu. Naon Majnun teh? Ibu kedah apal eta mah wajib. Majnun teh bahasa Arab eta teh. Pangupama gatkeun istri Majnuna. Pilih ka di jalan anu netep ka ibu min semua amis netep ibu Masya Allah ibu semakin sepuh teh semakin Majnun gitu. Sugan teh geulis teh tanda siga nu muji teh tadi teh. Oh, ini nama terangpan abdi masa Sumedang pang Majnunahna. Allah, si orang Majnunah teh gelo ibu sadar. Tabu nabi-nabi itu disebat kadzab, disebut dusta, disebut majnun, ibu tadamang emutan padahal taat kepada Allah. Ibu ternyata di piwarang teh Allah bade memberikan sesuatu. Ketika Allah ibu sadar tos teu hoyong ibu sadar ngantosan orang-orang untuk bertobat karena jami-jami nu tadi teh piwarang tobat pagi-pagi tidak hadir, siang tidak hadir juga, sore tidak hadir juga, wengi tidak hadir juga cek Allah. Ya sudah, hayang ieu meureun nya ibu sadar banjir bandang seperti itu. Itu kan ibu masih kena di sauran eta tuh seperti kaljiba yang ombak-ombaknya itu seperti gunung-gunung bakat timpu ya ombak di kampung gara cobi di gunung rawas kan ibu sadana maka kadituna teh cenah moal ngiring ka anjeun cenah abdi mah saawi ila jabali abdi mah rek naik tah kana gunung yo simoni anu bisa nyalindungan abdi tina cai nu tadi minal mai cenah ibu manehna pohoeun kan ante ai gunung nu saha nu Allah ai cai nu Allah ai awakna nu Allah ternyata dia ngajago ibu-ibu naon ngalawan cai nu sakitu ombakna maka pada akhirnya ketika Kan'an mau ditenggelamkan Allah membuat ombak yang jangkung bainahuma di antara Rama sareng anak ya Allah antara bapak jeung anak Allah ibu-ibu ngadama ombak yang agung sehingga Nabi Nuh tidak melihat tikerelapna teh ngan ketika ombak turun Kan'an sudah tidak ada ibu-ibu sadar maka cekanya ya Allah itu anak abdi saur Allah bukan anakmu itu musuhmu tuh ibu-ibu sadar seperti itu menolak kebenaran pada akhirnya dikerelapkeun ibu-ibu ari Firaun dikerelapkeun ari Qarun dilelepkeun bedanya dilelepkeun jeung dikerelapkeun dilelepkeun teh kana taneuh Qarun mah naon margina bedegong piwarang ngabagi harta piwarang balabah kalaka keken mengkene merege eseca jahe buntut kasiran kedekut Qarun arapal bagat tingguseun nya banyak ku sering tah ibu sadar seperti itu penentang-penentang itu akan dibinasakan ya banyak tah eta teh naon sombong nu kitu teh bahkan Firaun sombongna ana rabbukum aku adalah Tuhanmu tuh hayang disemak Firaun mah ibu kusaha ku rakyatna teh sombong jadi kesombongan itu yang mana bukan nganggo acuk teu kabilih ibu aya lar ibu nganggo acuk teu sombong cek ibu teh bisi kitu eta dalilna aya boleh ge pakai baju bagus boleh yang enggak boleh itu hayang kapuji enggak boleh namanya eta ge bagian tina naon tina musyrik teh ibu mah mun meuli ti pangaosan terus meuli ka bumi buat baud amek-amekan cek carogena teh nang ai mama meuli ti masjid teh amek-amekan geuleuh atuh meueuh nu muji seorang orang acan di masjid teh tah ibu sadar ada apa ini rek naon ka masjid teh tuh ibu-ibunya Taras di jalan anu muji ibu mah itu katawis eta yuswa mun jika anu mah ibu mah kisah kedatnya antosan aya strawberry di antosan pasikeun strawberry keluar dodol galut keluar ibu opak renginang majalaya keluar ari dipuji mah mun teh dipuji pedit deui we tuh ibu sana nu kitu nu teu kenging teh sok nganggo acuk mah tapi tong sombong ibu sana sok nganggo perhiasan mah tapi tong sombong ibu sana seperti itu nya. Maka kesombongan itu adalah menolak kebenaran yang jelas yang itu dan merendahkan orang lain. Nah, merendahkan orang lain, ngahina ibu sadananya. Karena apa? Merasa diri paling pintar, no bodoh dihina. Merasa paling beunghar nu miskin dihina salah sikep teh atuh. Mun urang gaduh rasa leuwih ti batur ilmu teh berbagi, dedeh teuing dugikeun ka kolot can apa keneh Al-Fatihah. Maka ku ibu di naon dirangkul, diajak ngaos, mun mero diajak ngaos da isin da tiasa. Tenang. Wah diajarkeun dengan sabar akhirnya ibu-ibu si ibu nu tadi teh tiasa ngaos Quran. Begitu harusnya lain sombong ibu sadananya. No beunghar bukan sombong dia mesaruas asa ditinju dada teh non margina. Ini orang-orang yang sekitar ini dihanapeun abdi sadaya beungharna teh ieu teh. Maka dia berpikir infakna, sedekahna, zakatnya seperti itu. Makanya harta bakal ditaruh di yaumil akhir min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Eta harta di mana dipilarina ka mana dikaluarkeunana. Ketika mengeluarkan dengan baik, maka dia akan selamat gara-gara hartanya itu. Amin ya rabbal alamin.
ya. Jadi nu disebut sombong teh tos sasimpulkeun naon sombong teh? Kahiji nolak kebenaran. Yang kedua menghinakan menghinakan atau merendahkan orang lain. Berarti dalam hal ini jaga hablum minallah, jaga hablum minannas. Yang menolak kebenaran itu urusan hablum minallah. Yang merendahkan orang lain itu urusan hablum minannas. Nu mana nu kedah saya teh? Dua nana. Hablum minallahnya harus baik, hablum minannasnya pun harus seperti itu ya. Mangga ibu-ibu palihanap ada hadis tapi panjang banget. Mau diaos hadisna eta nama urang aos hartosna. Nah dia mending ngemplad tuh hartosna oge nya. Dan yang dimaksud dengan hadis yang sahih ini adalah mencakup terhadap dua pokok yang utama. Nyabunya dua pokok yang utama, garis bawahi. Upami sim kuring mah tadi mengartikan dua pokok yang utama teh kahiji hablum minallah, kedua hablum minannas ya. Coba di sini naon? Yang pertama adalah mengenal Allah, laras mengenal Allah. Tadi, lama kebenaran datangnya dari Allah berarti kita tahu oh eta teh Al-Qur'an teh ti Allah. Pira korek teu percaya kana Al-Qur'an pada Al-Qur'an teh damelan Allah. Ibu sabaraha juz? 30 juz sabaraha ayat? 6.232. Memang sih silang pendapat ayeuna nyebatkeun genep. Tapi yang sahihnya bukan sahihnya, yang lebih kuat hadisnya itu 6.236 ya, seperti itu. Ta ibu eta ayatna 30 juz. Ibu apa sabaraha juz? Ibu apa sabaraha juz? Rada ruas. Aduh Bu Ella, abdi mah cenah data apa 30 juz, mau apa teh juz ka 30. Hebat atuh ibu juz ka 30 eta teh luar biasa. Mohon tapi teu sadayana. Naon atuh palak dina sabangsa ningkul-kulan, tambihan ku inna atau inna, tambihan ku wal asri, tegap pisan eta teh. Upami ibu memang apa namung sakitu dan ente melampaui batas, ibu ente lepat. Saur Rasulullah ikra ma tayassara minal Qur'an. Baca olehmu apa yang mudah dari Al-Qur'an. Tuh, ibu dah gampilna eta we baca tidak apa-apa. Ibunya paling diputar-putar meureuna subuh kul huwallahu, lohor kul deui, asar kul deui, ari magrib kul deui, ari isya kul deui. Paling kitu hungkul pangintennya. Ibu macan ada yang paling simpel baca Al-Asr. Ari Al-Ikhlas tadi sabar ayat. Tuh dihitung heula sakitu minang eta dibaca dihitung heula nya 4 ayat kali ya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 4. Ari Al-Asr mah langkung simpel 3 ayat. Ibu teh maca eta ameh lancar kitu salat teh. Lancar so teh lamun teu ngahulang. Ngahulang mah anggereuteuh lancar. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin alaisa Allahu bi ahkamil hakimin. Nah, panjang si horeng mentas tina surat Al-Asr kana surat At-Tin nyebutnya eta teh keur ngahulang gitu teh. Artinya tidak mudah khusyuk teh dalam salat teh laras tebutnya. Ibu sok kitu, ibu tengah-tengah sok kitu, ari teh hiji kitu dua osok. Sabaraha kali eta? Eta sering eta teh ya Allah, ibu-ibu betapa susahnya salat khusyuk itu. Makanya salatnya dibagi dua. Yang salat khusyuk bring ka surga Firdaus, yang salat lalai brus kana neraka wel. Tinggal memilih ibu mau salat yang mana, yang khusyuk masuk ke Firdaus, yang tidak khusyuk masuk ke neraka wel. Fawailul lil musallin, maka celakalah neraka wel lah bagi orang-orang yang sholat. No kumaha sholatna teh? Sholat anu lale teh ya. Tuh ibu-ibunya. Jadi semua geus aduh harus hati-hati dan segala sesuatu. Nah ibu-ibu sadana di antawisna teh eta. Nah, mengenal Allah cenah yang pertama mah terus kadituna, dan yang kedua adalah melakukan perintah Allah. Mengenal heula terus melakukan perintah Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala dikenal dengan keindahannya. Allah itu maha indah. Ada gelarna teh kan maha tadi teh kalebet oge Allah teh maha indah nyebutnya.
Teras karitona yang tidak bisa menandinginya sesuatu pun. Ibu mak dalilnya jual apa? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada satu orang pun yang menandinginya. Jadi Allah itu tidak tanding, tidak banding, ya. Tidak ada tanding, tidak ada banding. Siapa bisa menandingin Allah? Tidak ada. Karena Allah sendiri kholik, yang lainnya adalah makhluk. Nah, rek sami kholik yang makhluk mau sami. Kholik pasti yang lebih baik, dan makhluk masa ayana saenana diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang ketika menjadi makhluk manusia yang taat, maka kita ibu-ibu diridokeun lebet ka surga manapun kalau kita ibu-ibu sesuai dengan amalanana. Ibu tos daftar ke surga naon ibu? Firdaus nu tadi teh aduh mun hebat pisan. Awis eta teh Bu, wios awis oge. Sampun usahakeun. Atas apa syaratna ka surga Firdaus? Ai syaratna kita akan apa? Ibu-ibu pada ke masjid ieu we kedah apa jalan da disimkuring ti Banjaran ka dieu. Apalagi ke surga Firdaus ada tiketnya, naik kapal terbang ada tiketnya, naik kereta api ada tiketnya. Jadi orang teh kedah mengenal tiketnya yang mana sih? Maka buka Al-Qur'an surat Al-Mu'minun. Di situ syaratnya banyak, ada 7. Qad aflahal mu'minun. Mu'min itu tes jadi syarat ke-1. Jadi syarat untuk masuk surga Firdaus itu yang pertama harus mu'min heula. Kalau tidak mu'min gak bakalan masuk ke surga Firdaus, ya. Terus kaduana naon? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Yang kedua, tos iman teh deui salatna khusyuk kitu nya. Walladzina hum 'anil lagwi muridun. Yang jami-jami nasok ngabalieur tina hal-hal nu teu gunana. Tah, itu teh yang ketiganya. Ibu harus itu naratas jalan kadinya. Ibu teh bade ka langkung aya tetangga keur ngobrol duaan di teras. Ibu bade ka mana? Ieu bade ka payun. Ibu ka dieu lagara ieu aya kulub hui, kulub suuk gara ibu ka dieu. Urang bari ngobrol ngiring we ka dieu efek teh ngobrol teh keur ngomongkeun mitoha di ibu sadar. Cek ibu teh aduh geus geulisah ya Allah, geuning ngomongkeun batur di dieu teh gimana ya cara nolaknya. Ibu hatur nuhun ka tampi ieu kulub hui meuni raos, kulub sampur meuni raos. Namung abdi teh eka peryogian ibunya dikantun heula insyaallah sanes saktos ngobrol deui. Padahal cek diri naon dirinya tidak berguna. Karena apa? Al-lagwi itu tidak ada gunanya sabab nu diomongkeun teh mitoha. Ya Bu nya? Aya nu kitu Bu? Aya. Lewat saja cek ibu hapunten. Tah kitu Bu. Eta teh syarat pikeun lebet ka surga Firdaus. Masyaallah ya. Kaditu mah diawas ku ibu aya sabari teh aya 7. Terus diawas 7 teh kadituna ulaika humul warithun alladzina yarithuna firdaus hum fiha khalidun. Tuh, mereka lah yang mewarisi surga Firdaus gitu. Surga Firdaus maka mereka masuk ke sana teh khalidun, di sana teh mereka naon langgeng. Ya Bu nya? Siap Ibu? Ya. Insyaallah ya, mudah-mudahan. Mangga Bu kapali pengkerna. Dan Allah disembah dengan keindahan pula. Dan Allah disembah dengan keindahan pula. Menyembah Allah itu ibu beda dengan menyembah Tuhan-Tuhan yang lainnya. Indah saja menyembah Allah itu. Ada yang namanya sholat. Sholat seperti itu ibu sadana. Tiluhur ngawitan berdiri kan. Sholat itu berdiri. Sholli qa'iman. Fa in lam tastati' fa qa'idan. Fa in lam tastati' fa 'ala janbin. Sekalipun rusak terjadi, sholatnya bari ngadag mun teu tiasa sok bari calik. Teu tiasa keneh bari nyangkere. Nu teu keneh teh sholat bari tibra. Tah eta nu teu keneh teh. Ya atuh da ka ngimpi ngadeg kan sholat teh ibu sadananya. Indah ya. Kalau kita lihat bahasana dari awal takbiratul ihram sampai ke innaka hamidum majid, indah. Tidak ada bacaan seperti itu ya bonya untuk Tuhan-Tuhan yang lain mah. Tapi Tuhan Allah mah tah disembah teh indah deui we. Da Allah nage maha indah kan seperti itu. Makanya ada orang yang sholatnya tidak benar, Allah mau dipasihan surga karena sholatnya tidak indah. Ibu-ibu sadar seperti tadi. Piraku sujud ibu-ibu telat. Padahal harus sujud itu harus ada 7 tulang anu napak karena sajadah itu ya. Nah 7 tulang teh ieu tataar sareng pangambung dianggap 1 tulang. Terus ada ini tangan ya. Mangga nih. Tangan
tangan kanan dan kiri 2 jadi 3, terus isi tuur 2 jadi 5, ditambah ke ujung kaki 2 jadi 7. Itu wajib napa mun keur dama. Ari pek teh tuur teh aya bisul kumaha eta nya digangkangkeun we bari nyengiri di busadana. Boleh seperti itu, boleh, itu namanya rukhsah. Dina bab qisas masbat dalika takhfifum mir rabbikum ya. Tah itu teh adalah keringanan dari siapa? Dari Tuhan kamu, warahmah dan kanyaahna. Jadi Allah itu sok mangga wios anu nyeri kumaha we. Sapertos urang calik ibu sadana nyeri kumaha ieu teh salik dihandap nyeri keneh si tuur teh. Anu nyeri tuur ayeuna? Nya eta seueun nyeri tuur teh di mana-mana nya. Sok diusapan we bari ngadoa bismillahi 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 a'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ieu marek cengkat carekan sia teu cager-cager. Cetur teh jeung nyarekan nya beus seperti ibu-ibu sadana tuh nya mangga tadinya teras ditamihan ibu-ibu dengan keindahan pula yang dicintai olehnya adalah keindahan dalam ucapan. Eta Bu yang dimaksud indah teh naon atuh tadi teh. Jadi Allah mencipta keindahan teh indah ucapan. Ari ibu upami nyarios sok indah tidak ibu nyarios? Tara sok kasep atuh gara salat bager menak jingo raja maningnom tah eta teh indah ngagugakeun subuh kitu sok bager nu sanes eta parantos tah kadepruk senana tos kadamel beli teu kabagian bager kasep tah eta teh indah nya. Sakali kitu, 2 kali kitu, katilu kali, kaopat aya sia rek salat moal geus teu indah deui eta bahasa teh aeh ibu sadar saya tahan bisa aja ngagodana teh leres. Coba nyarioskan bahasa Sunda makan tenan lan taung itu bahasa tuh ada kan unda kusuk bahasa ibu mastaka ge aya sirah aya mastaka aya hulu aya babatok kade eta teh kedah dipilih-pilih. Aya mertua ngalangkung di bengkel abah dupe eta babatok ibu tunggu tangga mainnya dipecat jadi minantu kitu peta nya nomor eta bahasa teh buka abah babatok ibu sadana. Teras ka pasar ngajingjing-jingjingan bade balanja, teras nagog di najong ko hayam. Ibu mangga atuh perjogina bade meser mastaka nawen, ai ka hayam mastaka, ai ka mertua babatok kumaha eta teh pahili ya banyak. Jadi unda kusuk bahasa juga sangat mendukung sok pelajari bahasa Sunda. Kalau tidak bahasa Sunda, bahasa Indonesia mah eta mah lancar. Bade ka sato kepala, bade ka manusia kepala, bade ka nanam ge kepalanya, tapi unda kusuk bahasa Sunda anu sesapisan teh nya begitu. Ibu na kamari henteu ka masjid, nu mawi nuju nyeri suku. Betul itu teh seperti itu harusnya. Nuju nyeri suku teh teu kasar keur nyalira mah betul nuju nyeri suku abdi teh. Ieu nu kenca nu katuhu nuju nyeri kitu. Ulah ke abdi teh nuju nyeri sampean teh ngalemesan sorangan. Ai si abah ngalangku abah eta cokor kunaon teu nya. Kasih abah cokor deui. Tadi babatok ayeuna kacau bisa namanya. Itu Bu, jadi harus indah ucapan. Makanya muncul di hadis Rasul man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beribadah, yang beriman kepada Allah, kepada hari akhir, sok atuh nyarios teh khairan nu saya teh indah kan yang tadi ya. Aw liyasmut mun teh tiasa nyarios saya mah sok weh calik we jempe mending oge. Seperti itu ibu-ibunya. Jadi dengan sendirinya sok celetuk ibu nyarios kadang kitu. Mawe aya istilahna celtak celetuk ngeunah ehe teu ngeunah. Tuh apana kitab naon eta ewan teh dibesar seperti itu. Ibu ada ucapan tadinya, ada ucapan amal dan akhlak. Sadena ada indah, akhlak yang indah, amal yang indah dan seterusnya. Maka hambanya wajib untuk memperindah ucapannya dengan kejujuran, tuhnya, hatinya dengan keikhlasan, tuh, kecintaan, tobat dan tawakal. Tabu eta ibu hanca kang urang sadena sok. Kalau ibu ingin menjadi orang yang indah, tah itu perindah ucapan, akhlak ibu hati dan seterusnya ya. Ibu tasarolehah on the way tatos aya aduh elmuna seueur kantun ngamakeun sakedik demi sakedik ge marek ngamak ka budak teh kakar arisi rek nyebat sia panten arisi naon mah sih si gak jadi
dia ngomongnya karena astagfirullahaladzim terus diterangkan ku Bu Ela tadi masa sih masih kena mampu nyebat sia ke anak, astagfirullahaladzim ya. Jadi naon, karena kalau kita punya ilmu seperti ini Allah menunggu mana amalnya, mana daun amalnya. Kan ilmunya sudah ada tadi, pakai brosur juga 2 halaman Bu Ela nerangkeun nanti hot sekali itu kan dia, mana amalnya, ditunggu nanti amalnya ya, seperti itu. Makanya mudah-mudahan orang pintar ilmuna siap ngamalkeunana. Amin ya rabbal alamin. Sedangkan yang dilakukan dengan seluruh anggota tubuhnya adalah melakukan ketaatan. Jadi indahnya untuk seluruh anggota badan melakukan ketaatan. Apa? Kayak begini, contohnya tolab ilmu. Ibu kan ini menggunakan awak sakujur, ngalengkah sampean ya. Bahasa ngalengkah sampean ari ieu pandangan kepat tadi kepat. Kepatnya tehnya ku Allah we tara hiji ka ditu, duanana ka dieu atuh teu pantesnya. Ku Allah dengan sendirinya diatur goyang-goyang jadi enak. Terus yang satu lagi nengteng ini Al-Quran, bisa jadi kan seperti itu. Nu hiji nungtun incu tuh kan. Kemudian ibu masuk ke sini grek calik, ini seluruhnya digunakan. Maka sudah ada di majelis taklim seperti ini, ibu moncorongkeun soca, ngabengraskeun pangdangu, ngaikhlaskeun hate. Karena modal untuk talab ilmu seperti itu. Tah eta teh Bu, naon indah secara keseluruhan tubuh kita karena ibu sedang melakukan ketaatan. Insyaallah. Nah salatna, nah talab ilmuna, nah umrohna, ini sekarang sedang banyak yang umroh ya Bu ya. Itu adalah sakujur awak capek, ripuh. Tapi itulah indah namanya cenah. Jasad yang indah karena semua dilakukan di dalam ketaatan. Seperti itu ya. Maka ibu-ibu kapali handap. Sedangkan yang dilakukan dengan seluruh anggota badan tadi ketaatan dan diperlihatkan dengan badan dan pakaian yang bersih. Tadi kan judulnya memelihara kecantikan lahir dan batin. Pakaian juga harus bersih dong. Tadi kan dibahas indah angwanana, bersih angwanana hate ikhlas, ucapan bener tanu kitu menjaga kecantikan lahir dan batin teh. Aya ibu-ibu soleha tahajudna tara kalangkung. Salat duha aya 2, aya 4, aya 6, aya 8. Nu kaanggo kumaha? Mana ku ibu? Udah tuh nya sarua eta teh jawabanna teh nya. Baheula ngaos di Majalengka waleranana kitu, ngaos di Depok waleranana kitu. Sami urang Cikondang ngawaleunna teh kitu. Nu 2. Tapi orang yang salat duha 2 rakaat jauh lebih baik daripada orang yang tidak salat duha sama sekali. Bener? Berarti ibu-ibu ibadah ka Allah na keur meresihan, ibu-ibu diri jiwana ari ieu angwan dan seterusnya kanggo meresihan memperindah badannya. Jadi di luarnya itulah yang disebut menjaga ibu-ibu sadaya naon tadi teh? Kecantikan lahir dan batin. Pantas aya disebat ciri isina solehah teh nu mana? Diantawisna mantasurruka ida nadorta. Ai isina sae teh nyaeta isina nalika ditinggal ku carogena teh anjeun teh bahagia seneng. Jadi caroge mulih di kantor assalamualaikum bareng berai teh nemu ka ibu teh meuni tos sigep tos geulis tos rapih resepeun teh caroge teh ari ibu kitu teh. Teh kumaha barang dibuka teh bray Allah ngangodas ternu galing teh ibu sadana geus murungkut dugi ka dieu datara dilicin nya taras ka ditu teh dipelong ku carogena teh dina hatena ya Allah ini beda pisan jeung sekretaris nu di kantor atuh teu dikudung teu naon kuis mencawura ka mana-mana tos kitu teh mama teh ka mamana ka mamana duit teh boga berewek teh soek di dieu tuh di sana teh si daster geus ripuh pisan cek carogena teh mama saur bapak eta daster tong dianggo deui piceun atau selusupis bapak dipiceun raosan tiis gitu ibu jawabna teh nganaon eta teh wangkelang nu kitu teh mun diparang dipiceun sing nurut ka caroge teh naon ai bapak raos tiis nu teh tiis kumaha atuh da geus ventilasi ibu sadana tadi ngaberewek di dieu geus ngaberewek di mana-mana tah ibu eta teh sedang menggagalkan kesolehan ibu-ibu. Kenapa? Wah sejauh itu ya urusan daster ya iya. Karena tadi hadisnya gitu, dipiarang dipiceun teu ngagugu, ya kan? Dipake deui aya barang ditingali, oh ieu teh jalmi atana napi naon cek carogena teh. Beda banget dengan sekretaris nu di kantornya banyak. Aya nu hiji kitu, nu hiji deui mah mulih ti pangaosan mah cantik siga kieu ngan hareudang pun tadi teh. Tos duit ka umui porosotkeun kudung glowor, porosot kantun weh ciput, kawai, owner, jeung kaos kaki cigeunteung ciga naon eta. Ibu sadananya. Ieu teh ngabahas teh siga heureuy padahal teh ngabahas hadis ya teh.
teh hadis nu kieu teh. Karena ketika suami melihat dina hate tersepun berarti ibu teh sedang wangkelang belum menjadi istri yang soleha. Terus kitu teh bu ngagoler da boga rasa di imah sorangan ngagoler dina kursi depan teh kursi tamu. Terus kitu caroge mulia assalamualaikum. Waalaikumsalam kan buka ponyali rada moal naon da teh saha. Barang buka teh astagfirullahaladzim rewas eta si caroge teh. Nah make rewas eta aya ku Daniel ka saatan di desa Deukeut. Ku Daniel ka saatan. Kan tadi kita pantes ciput, kawai, onar jeung kaos kaki, cing atuh sing balik heula pake baju naon heula ke ibu-ibu sadana. Peda caroge nu sumping, saroge reuwas untung teu coplok je jantungna teh nya. Aya ku Daniel ka saatan tuh ibu-ibu sadana. Jadi lamun dirarapkeun kana hadis tadi, man tasurruka idza nadarta, yaitu istri yang membahagiakan kamu ketika kamu melihatnya ai tadi reuwas. Jadi berarti ibu-ibu belum naon solehah eta teh. Moal deui kitu osok. Aduh ibu sadana. Itu jam sabaraha asar teh tos saepnya? Setengah opatnya. Udah aja segitunya? Udah? Atas ibu. Karena ke bawahnya tuh aya kan tuh dibahas tuh eta hadis nu dibahas ku ibu neme eta ada di hadis tanya. Anu tadi teh man tasyuruka tasur allati tasyuruhu idza nadoro. Cara-cara atau tata cara istri anu salehah teh mana ini ada di hadis yang ininya. Terus hadis nu paling handap ibu-ibu disebatkeun di itu diantaranya anu hadis yang belakang artinya saja ibu dari sahabat Abi Hurairah yakni Abdurrahman bin Sakhar mengatakan Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat wajah-wajah tuh tadi. Jadi nu ditinggal teh bu, orang kadang-kadang mayunkeun wajah yang singgulis, menikah seep bodak, digempur, ai seep keikhlasan mah teu gempur teu sing nya bunnya. Nah itu ibu-ibu kedah dipiara, tapi di dieu ku Rasul teh utamikeun oge hate nya, karena di sini disebut ibu sesungguhnya Allah tidak melihat wajah-wajah dan tubuh-tubuh kamu, tetapi dia melihat hati-hati dan amal-amal kamu. Masya Allah ya. Itu yang hadis Muslim. Yang di bawah pisan tabunya di bawah pisan mah cobi artinya. Ini hadisnya sudah ngetop ibu-ibu. Nah di sini mungkin tadi kalau ibu menjaga naon lahir dan batin, kemudian bolehkah sok ada pertanyaan, bolehkah nganggo acuk anu sae kengeng, tapi tidak berlebihan. Bolehlah nganggo pewangi, boleh tapi tidak berlebihan. Hadisnya no iya bu, no paling hanap tuh. Dari Ammar bin Syu'aib, dari bapaknya, dari kakeknya. Ia berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, makan, tuh disuruh makan, makanlah dan minumlah, berpakaianlah, juga bersedekahlah tanpa boros dan bersikap sombong. Jadi mangga bade tuang, bade leut, bade nganggo, tapi tekengeng berlebihan dan teu sombong. Tadi sombongnya sudah dibahas, berlebihannya barusan. Jadi artinya menjaga kecantikan lahir dan batin. Tapi iya jiwa, oge penampilan pun harus dijaga. Terlebih seorang istri di depan suaminya. Hartos ibu? Hartos. Insya Allah mulih ti dieu bakal calarantik lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu rupina eta nu tiasa didugikeun dina danget ayeuna. Alhamdulillah ibu-ibu cangkeung teu? Cangkeung nya. Pantah ditos geclek-geclek teh nya. Mudah-mudahan naon rupi anu didugikeun sing nyantan ilmu nu manfaat kanggo sadayana nya. Alhamdulillah ibu-ibu sigep ngadangukeun anak. Mudah-mudahan tiasa merubah amal kita dari yang tidak baik menjadi baik. Amin ya rabbal alamin. Hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan, mangga urang sami-sami ngadoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ibu, mangga. Sok mangga ibu, simkurin salikeun di dieu. Dialihkeun heula ka ditu. Ka ibu ieu heula. Hari Sabtu ibu sadananya mudah-mudahan beliau sedang berhari Sabtu ulah dilakukan dari naon-naon anu
sabi dinten dilakukan bisa kepada sarang wajangan-wajangan panginten kawasan dinten ayeuna alhamdulillah para mas ansek nah haturkeun jazakumullah khairan masyaallah anu parantos dan buat ilmunya anu sakit umurna anu sakit kurang hartosnya para usaha mudah-mudahan para saya biasa melaksanakan ya suami berikan apa salah nah gitulah pokoknya namanya mudah-mudahan kurang ada saya sing jantan ibu-ibu anu salah mangga orang sama-sama wae alhamdulillahirabbil alamin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qul lana astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum.